Alhamdulillahilladzi dominas sa'adata fid dunya wal akhirah liman amana wa amila amalan shaliha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir walakinna aktsaran nas la ya'lamun. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu'anni. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, semua yang hadir di tempat ini mudah-mudahan adalah orang-orang yang terbaik yang dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kehadiran kita itu akan dipengaruhi oleh beberapa faktor. Yang pertama adalah al-khidr, yang kedua al-azam, yang ketiga al-mu'tamad, yang keempat an-niyat, dan baru kelima kita beramal. Jadi ibu bapak datang ke sini ini prosesnya 4, Pak. Ini tidak mudah loh, untuk datang ke tempat yang dari jauh lalu harus sampai ke tempat ini. Ini prosesnya ada 4 level, ada 4 rintangan yang kita hadapi sehingga menjadi buah amal begini. Jadi enteng lain ngariungna, lain ngajina, lain ya teh. Tapi proses melewati rintangan itu yang paling berat, bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi ibu lamun bapak ninggalin kenceleng eta teh cantang tuh kabehanana bisa ngasupan. Naon sababna? Karena begitu kita ini melewati kenceleng itu, ini melalui 4 proses level yang tidak mudah. Sakapeung geus modok saku ge jual apal mana nu 2000 jeung mana anu 100.000. Sabab kabayang lamun anu diarsupkeun kana kenceleng nu 100.000, bulih ti dieu mah bisa jajan. Nah, kenapa? Karena ini perlu ada 4 proses, ada 4 rintangan orang untuk beramal. Yang pertama adalah al-khidr. Apa al-khidr itu? Orang sebelum melakukan sesuatu itu berangan-angan dulu. Pan ibu bapak teh teh geus di dieu heula di kamari keneh ge arek ngaji tuh tinggal kabayang we ngajina di kafe. Ya. Begitu. Kemudian sudah begini sudah ada di sini, semua melamun dulu, semua ada di al-khidr dulu, terbesit dulu di pikiran semuanya, belum beramal. Orang mau makan saja itu terbesit dulu, mau apa yang kita makan, tidak langsung dia langsung bu. Kenapa? Sakapeung urang punten banyak lamun lebet ka restoran, lebet ka kafe kan urang ge lamun disogrogeun daftaranna teh pan ngahuleng heula eta teh. Ngahuleng teh lain naon ningali sabaraha mayarna eta. Ya. Ditinggali alas ya, ya tinggali sok kaki tinggali sana 58.000 yo coret nanti coret teh jadi deh gini ya. Padahal gampil Pak, hoyong sok kaki nu murah mah ibu ngesop terus ancolkeun kaki ka sok teh. Kemudian setelah al-khidr, manusia ataupun orang mau melakukan sesuatu mulai ada proses yang disebut dengan apa? Setelah al-khidr ada al-azam. Al-azam adalah apa? Fa'in azamta fatawakal 'ala Allah. Orang melalui proses yang kedua yaitu apa? Ada kemauan dulu. Belum setelah terbesit ada kemauan dulu ini. Ya. Ibu ada mau enggak? Beda mau dengan ingin. Kalau orang ingin itu tidak akan apa? Itu tidak akan kuat, tapi kalau orang mau itu kuat. Itu bedanya. Makanya ibu bapak banyak kemauan itu orang bakal hebat, tapi banyak keinginan belum tentu. Nah sebabnya karena keinginan tidak ada power, tapi kalau kemauan itu ada power, ada kekuatan yang muncul dari kita. Orang Pak mau kawin dengan ingin kawin beda Pak. Kalau ingin kawin biasa-biasa saja, tapi kalau mau kawin dia usahakan, itulah bedanya. Nah makanya ibu harus banyak kemauan, ngarah sehat. So kudu loba ke kahayang kudu ngarah sehat ka ibuna. Saya kemarin ceramah, saya kata kalau bapak nanya istri lalu istri ditanya, mama hoyong ieu ah alim Pak, mama hoyong ieu ah alim, mama hoyong ieu ah alim, kabehanana alim tos we nyiapkeun boeh we atos.
Ya, kenapa istri kalau sudah tidak banyak kemauan udah itu beres, tinggal ditalkinan we. Sok ibu teh kudu loba kayang teh ngarah naon, ngarang ke kasaroge teh kasaroge teh aya semangat bikin melakukan sesuatu. Lamun tos teu aya kemauan gimana? Udah beres. Ya, karena itu yang pertama, itu yang kedua adalah apa? Al-azam. Ya. Al-azam, proses yang kedua ada kemauan. Kemudian setelah al-azam, Bapak Ibu ada al-i'timad. Apa al-i'timad? Kemauan harus diberikan power yang kuat. Nah, namanya i'timad. Paksakeun, tinggal subuh jam 4 terus gugah rek ngaji ka dieu bapak-bapak ibu-ibu. Nu tadina biasana poe Minggu teh tara mandi ayeuna. Kenapa? Karena ada i'timad yang dimasak atuan yang ada dalam jiwa kita. Iya, kita kenapa? Kalau udah mandi kan langsung orang pilih baju kan? Manya geus mandi coba punya lebar teu make baju anu alus. Lalu pilih bajunya, bade ka mana mama cenah ibak wayah kieu barek ngaji cenah ka mana? Ka PC Cangkuang tuh, jol aya. Walaupun di sini yang hadir tidak satu PC, ada yang dari Banjaran, ada yang dari Pangalengan, ada yang dari Cisarua, sampai ada dari yang Bojong Soang, semua itu kelihatan sama saya. Nah, Ustad apa di mana? Da katingali beungeut na ari beda PC mah. Ya. Ada apa Bu? Ada i'timad, ada kemauan. Kemauannya bukan sekedar mau, tapi apa? Diperkuat dengan apa? Dengan tekad yang luar biasa. Itu namanya i'timad. Bade nikah moal nama sajodona we. Geus Bu, tong waka ditanya di. Naon sabab nanya andi ngajawab lagi sajodona we. Geus moal aya mau tidak ada kemauan yang kuat kalau begitu. Tapi kalau mau nikah enggak siap mah sok cenah. Gitu budak teh langsung Pak milarian jodohna gitu. Ibu kita harus salaki Pak. Lain nanya kawin lain. Maksudnya bapak yang usaha maju, harus ke ibu. Lain dia tanya kawin malah lawara ibu. Nunggu kuat ibu nggak di mana nggak jawab itu salaki. Jadi apa? Al-i'timad kuat. Nih Bu, ini ada air dua. Yang putih dengan yang cair teh. Saya mau nih yang mana yang saya minum. Dua-duanya kalau ternyata i'timad dua-duanya bisa diminum dua-duanya. Tapi kalau saya pengen yang ini cukup ini aja. Tuh, nah sababna nya nu hangeut ieu mah tiis. Karena ada apa? Ada power Pak, ada power kekuatan. Nah ini Bu, ini proses dari proses belajar manusia. Setelah baru i'timad, kemudian ada power, ada kekuatan yang hebat. Setelah ada kemauan, lalu kemudian muncul namanya innamal a'malu binniyat. Niat ini adalah proses rintangan yang keempat. Naon margina Bapak, sabab niat mah tos bagian tina amal. Makanya kata Rasulullah, barang siapa yang berniat baik lalu kemudian tidak jadi, maka sudah dicatat satu pahala. Barang siapa yang berniat jelek tapi tidak jadi, maka dia tidak akan dicatat sebuah kejelekan. Kenapa? Orang berniat sudah dicatat karena sudah masuk amal. Karena sudah masuk amal. Makanya nanti Bapak Ibu sebelum berniat itu kan prosesnya lama. Makanya orang yang niat itu kan sudah bagian daripada amal. Makanya begitu dia itu sudah ada niat yang kuat, ini insya Allah akan berbuah yang disebut dengan al-amal. Maka kita berkumpul di sini rintangan yang 4. 1 al-khadr, yang kedua al-azam, 3 al-i'timad, yang keempat baru niat, setelah itu baru kita beramal. Ustadz, ini dalam aspek apa? Seluruh aspek itu mengandung 4 rintangan untuk menjadi sebuah amal. Makanya ketika ada ataupun ada apa? Ada anjuran dari Rasulullah untuk berjihad, untuk berperang di jalan Allah. Tidak semua orang itu akan apa? Akan pergi. Kenapa? Karena Rasul pun melihat bagi orang-orang yang dia ternyata Bu, ketika dia nanti mati di sana, Rasul tidak mau dia sia-sia. Naon margina harus ada dulu dari kita. Insya Allah bapak-bapak ibu-ibu kita hadir di tempat ini, rintangan itu sudah kita lalui, mudah-mudahan nilai pahalanya dikali 10. Apa 5 kali 2 jadi 10. Mata hiji amal eta teh pahalanya 10 gitu. Mata umat Nabi Muhammad mah umurna paronok sabab amalna dikali 10. Ari kapungkur mah paranjang, naon margina amalna hiji kali hiji eta hungkul. Sok mending mana nu mana, mending ponok tapi sakali amal dikali 10, mending panjang dikali hiji. Lah nya atos we da ayeuna mah moal bisa milih. Wayahna we urang kudu nuturkeun. Kenapa tidak ada orang yang dia umurnya lebih dari 200 tahun sekarang Pak? Yang 300 tahun tidak ada, rata-rata di bawah 100 tahun. Itu pun sudah ternyata repot. Kenapa? Tapi Bapak tidak perlu khawatir, karena dari satu amal dikalikan oleh Allah 10 kali lipat. Mudah-mudahan ini yang kita dapatkan. Hadirin yang dimuliakan Allah, hari ini kita akan membahas Quran surat Saba 36.
Innallah ataupun qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdir. Katakanlah wahai Muhammad, inna rabbi, sesungguhnya Tuhanku, katanya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, yabsutur rizqa liman yasha, beliau atau Allah akan membukakan dan membagikan rizki liman yasha, bagi kepada siapapun, wa yaqdir, dan Allah bisa menahan untuk siapapun. Walakinna aksarun nas la ya'lamun, tetapi kebanyakan manusia tidak tahu teori itu. Itu Pak, yang tidak tahu manusia itu teorinya. Kenapa? Rizki nama apal, ngan teu apal kumaha urang diajar ngalah neangan rizki eta. Ibu mau apa? Kalau bapak ibu telepon saya, lalu kemudian tidak menyahut dan tidak nyambung, jangan salahkan saya. Naon sababna? Kudu dipariksa heula bisi nomorna kurang hiji. Ustad cenah sombong cenah naon, ditelepon teu ngajawab, di WA teu ngajawab, ditinggali teh checklist wae hiji. Oh, ditinggal teh ku ibu, nomorna kurang hiji geus teu nyambung rezeki mah Pak. Da kudu pas atuh nomorna sekian sekian sekian, lepat hiji weh komo lepatna teh kabehanana geus moal nyambung eta mah. Salah hiji wae gitu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Jo nyambung mah ibu teh. Ustad hapunten nya abdinya teu tiasa kadinya. Ustad saha? Ieu Ustad Ucu sanes. Sanes abdi mah Ucu ieu lebih deui ngaran sarua gitu coba. Urang sakapun banyak reka Ustad Ucu tapi aya Ucu nu lain. Itu juga bisa Pak. Kenapa? Bisa tidak nyambung. Allah itu hebat luar biasa. Makanya kenapa ibu bapak kita belajar seperti itu? Karena innallah atau inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha. Awas kalau Allah menunjukkan kalimat rabbi, itu artinya semua manusia itu diberikan sama. Tapi kalau innallaha, Allah menyebut kalimat Allah itu hanya untuk orang-orang yang dicintai Allah. Tapi ternyata Allah tidak menyebut innallaha, tapi innar rabbi, artinya bapak ibu rek salat jeung nutara ku Allah ge bakal dibukakeun sakitu we. Ngan persoalanana kumaha ieu teh anu urang teh dugikeun ka teu apal. Tapi ibu aya pangaosan di dieu terang alamat dugi moal kukurilingan, matak di Google Map ngarah naon, ngarah nyambung, sakapun Google Map wae salah geura Pak. Nya geura. Jauh kukulibekan ka ditu ka mana ieu teh? Oh, ternyata apa? Bukan salah di Google tapi apa? Mungkin ada jalur yang Allah berikan dulu ke mana agar kita mungkin tahu bagaimana jalur-jalur itu. Apa yang mempengaruhinya, Bapak-bapak, Ibu-ibu? Innallaha atau innar rabbi yabsutur rizqa liman yasha. Kemudian wayakdir, dan kita seringkali berbicara bahwa ternyata rizki mah ibu bapak sok beda jeung milik, loba rizki jeung loba milik beda tidinya heula. Nah supaya nanti paham dulu Pak, kinten Bu anu seueur milik Pak teu sarua jeung loba rizki sakitu we. Jelema loba milikna cantang teu loba rizkina, tapi jelema anu alit milik cakapeung rizkina loba. Saya sering ngomong kemana-mana, aya jalmi dikersakeun ku Allah, imahna lantaina ataupun imahna kamarna 8 tapi teu boga budak, padahal kamarna 8, aya rencangan kamarna hiji imahna 4 ka 6 tapi budakan wae. Teu kaharti atuh. Ari nu kamarna loba geura punya tinggal teu orokan, ari nu loba anu kamar hiji orokan teh haben. Sakampung teu kaharti nyieunna teh di mana da orokna teh loba. Nya, tapi dah kapikir kudu kitu mah naon sababna kan aya lawang rezekina kan kitu. Dan ini adalah kita yang seringkali tidak paham. Punten Pak kamari aya jamaah, lain jamaah urang, aya jamaah pangaosan sok ngiring. Anjeunna mobilna 13, tapi kaditu ka dieu ngangge ambulan. Naon margina? Karena dia punya penyakit. Mobilna 13 kaditu ka dieu ku ambulan. Bari ari ambulan da moal ngeunah atuh ngagoler jeung disada deg-degan siga jerona nu jero maot nyabunya. Padahal nu jerona teh jelema beunghar. Jelema beunghar naik ambulan, mobilna 13 so. Urang mah alhamdulillah teu boga mobil. Tapi urang mah bisa asup mobil naon we teu naonnya. Karena apa? Karena itu kan akhirnya apa Bapak Ibu? Yang paling penting adalah Bapak jangan mengejar milik, tetapi Bapak Ibu mengejar rezeki. Bukankah dalam doa Rabbana pilli, Rabbik pilli warhamni warzuqni, kita bukan meminta milik kepada Allah. Punten Ibu ka dieu diacuk sabariji dah hiji coba lamun ayeuna 5 dipake. Ibu teh papa ngamet ke maju 5. Aduh ibu nih alhamdulillah senabi beunghar bajuna ge 5. Ah lain beunghar gehel. Nah, kita bukan begitu cara memahaminya.
Makanya Ustadz, bagaimana agar Allah itu yabsutur rizqa dikiekeun ku ibu? Maka Allah menyiapkan perangkatnya, yaitu apa? Ada malaikat Mikail yang dia bertugas 4 kepada manusia. Kadek Mikail anu urang kakuping hiji ngabigikeun rezeki. Mikail disiapkan oleh Allah untuk mengatur 4 poin. Kenapa bapak-bapak ibu-ibu? Kenapa tidak langsung oleh Allah bet ngalangkungan ieu we teh jadi gambaran kaum urang bahwa neangan rezeki teh geuningan Allah we tidak langsung tapi melalui malaikat. Artinya ada proses dari kita. Malaikat Mikail diturunkan oleh Allah untuk apa? Satu, untuk membagikan rezeki kepada seluruh hambanya. Dibagikan sadayana. Dan eta teh aya malaikatna. Kenapa? Karena tugas malaikat cuma 2, yakhshawna rabbahum wa ya'marun atau wa yaf'aluna ma tu'marun. Itu aja tugas malaikat, tidak lebih dari itu. Cek Allah teh, malaikat punten, ibu nu itu pasihannya rezeki teh ayeuna. Cek malaikat teh, tong cenah. Naon? Ibuna seneng ngagulawing, teh glowing, moal kitu malaikat. Abdi nu cenah hoream ka ibu nu eta mah naon cenah? Cenah kirang sae eta mah cenah jeung tatangga. Teu kitu. Naon sababna? Malaikat mah ceuk Allah bere jelema itu. Ya Allah entong eta mah tara salat teu bisa. Saur Allah bere jelema nu eta. Kenapa? Karena itu tidak bisa tahan. Malaikat tidak akan protes walaupun orang itu tidak dicintai oleh Allah. Cek Allah bere. Ya Allah nu itu we karunya ibu-ibu itu masuk tahajud, cenah salat duha, hirupna sangsara wae cenah pasien. Cek Allah teh tong waka wayahna we. Nah habat malaikat gitu saur Allah. Pan malaikat mah yakhshawna rabbahum wa ya'murun atau yaf'aluna ma tu'marun. 2 we eta tugasna. Teu kumaha malaikat, kumaha Allah we. Eta cenah punten Bapak eta cenah karunya meni katalang sara pasihan cing loba cek Allah entong. Tapi kumaha nu itu sakitu usahana tos buburialan dibere deui cek Allah teh bere. Naon sababna? Lain urang nu hoyong kartos. Sakapeung beunteun ibu bapaknya urang tingali panya anu ahli ibadah ku Allah tingali wayah kedir ditahan rezekina, tapi sakapeung ningali jelema anu maksiat ka Allah wayab syutur rezekina digampilkeun ku Allah. Keun wae tong protes. Naon sababna? Ieu mah keur nguji keimanan urang jeung keur nguji tugas malaikat kitu we. Tugas malaikat ngabagikeun rezeki ka urang sadayana. Nya. Nang moal aya jelema nu teu dirij rezeki sakitu. Yang kedua, tugas Mikail apa Pak? Dia itu menurunkan hujan. Menuju milarian hujan ayeuna. Deder gerak ngadon hujan di Arab Saudi. Urang nu butuhna gerak ngadon di Arab. Di Arab mah cai ge loba punya cai jam-jam. Tapi ku arep ngadon dilungsurkeun di ditu ari urang di dieu gerak butuh cai geus lila ayeuna teh. Tapi ternyata malahan orang Jakarta sekarang banyak yang ke Bandung untuk mencari apa? Karena katanya cuacanya udah buruk, katanya polusinya sudah buruk. Ayeuna teh budal seueur nu ka dieu, ayeuna teh anu ka Pangalengan, anu ka Lembang, Pak aya anu ka Ciwidey, anu hariling ka dieu. Sok ayeuna meungpeung urang ditu ka ditu, ka dieu urang ka ditu. Nah, urang pahili we ini mah, ya. Bagaimana Allah turunkan? Kenapa belum menurunkan? Kata Allah ulah waka. Padahal menurut BMKG seharusnya harus hujan di bulan September. Nah can lungsur we cek Allah ulah waka malaikat Mikail tahan heula cenah hujanna. Ke deui we engke cenah. Kenapa Allah ingin uji kita? Geuningan ge elek kesek jalmi di mana ya tingali Pak. Tapi alhamdulillah ulah waka istisqa. Naon sababna? Aya cai keneh gini dina botol. Manya jual istisqa ari cai geura loba tinggal meuli we atuh. Jadi ayeuna menta duit ka Allah sangkan bisa meuli cai sakitu we. Tahu waka istisqa da naon bisi teh diijabah sakitu we nyuhunkeun ka Allah ngadoa sadana ya Allah mudah-mudahan abdi digampilkeun rezeki keur meuli cai sakitu we da ari jual ari beulieun mah aya ieu cai teh nya ngan can turun hungkul ti luhur. Tapi Bapak Ibu lihat aja tinggal nya ge tinggal hasil cai tapi jararadi we nya hararejo tinggal Bu. Di Arab mah tinggali teu aya daun teu aya jukut nu hararejo tapi doma lalintu. Di urang hararejo tinggali tapi eueuh doma. Ya. Tapi sudah seperti ini Allah akan turunkan seperti itu. Kata Allah jangan malaikat Mikail ulah waka hujan ulah waka diturunkan naon karena ini berkaitan dengan itu. Aya izin di Allah Pak. Keun da moal aya jelema nu sangsara teh aya hujan moal. Ya. Kemudian tugas Mikail yang ketiga adalah apa? Selain menurunkan hujan, Mikail pun oleh Allah diperkenankan Allah untuk memberikan satu hal yang tidak pernah terpikirkan oleh manusia. Mikail menemani malaikat untuk
menemani malaikat Jibril untuk mengatur kepada Rasul, dan malaikat Ijroil, malaikat pencabut nyawa, ngatur urah. Jadi mantosan ka malaikat nu eta. Nya, cek Allah teh, Mikail itu malaikat maut bade nyabut nu itu. Naon sabab antin anu ngatur rezekina cenah. Pangmarangankeun cabut. Cek Mikail teh, ieu tos waktuna dicabut ku Allah. Kata Ijroil cabut sakitu ya Pak. Hebat dialogna tingali. Nya. Wayahna Pak, urang disarua kitu. Kenapa? Karena ini adalah tugas yang tidak pernah kita bayangkan sebelumnya. Dan ibu-ibu, bapak-bapak, di antara tugas Mikail selain yang 3 itu, Mikail pun kemudian selalu mengatur kehidupan manusia yang berhubungan bukan saja dengan rezeki, tetapi dengan sesuatu yang berhubungan dengan orang lain. Jadi ku Allah dilungsurkeun ieu, nepikeun kan ke papelakan kudu jadi jeung teu jadi wayahna aya nu ngaturna. Meser bu tinggalnya ti Lembang bu kembang di ditu mah meuni arah lus kembang teh pelakeun geura di urang di hareupeun imah jauh teh jararadi. Padahal urang teh meuli teh ngahaja sugan we alus kawas di ditu nya pelakeun di hareupeun imah geura padahal bu taneuhna ti ditu Pak tingali gemukna ti ditu pelakeun di imah 2 minggu pae. Nah di pelakeun di ditu mah jadi nu ngaturna saha? Da lain urang kita teh ku Allah terus diparentahkeun ka malaikat sok cenah pangaturkeun nu ieu kudu jadi nu ieu teu jadi sakapeung aya jami tinggal bu melak naon we jadi sakapeung aya jami melak naon we teu jadi naon margina lain sabab panangan lain nang urang sok ieu eta cenah kumaha leungeun kitu naon urusanana jeung leungeun. Teu pun ibu cung ngacung di dieu Pak anu sok pulak-pelak jauh jara di ningali leungeunna da sarua 5 ramona ge nya dibalikeun kieu nah sarua nandang di urang sok kitu nah cenah kumaha leungeun eta mah leungeunna alus matak nu ieu mah cenah pinter masak da leungeunna cenah eta mah kana masak nu ieu mah cenah tingali cenah pinter naon melak da leungeunna kanu melak tah nu ieu mah cenah ngopepang we dasarna leungeunna kana ngopepang. Bukan begitu. Siapa yang mengatur dia jadi dan tidak? Malaikat yang disuruh oleh Allah, bukan kita Pak. Kita seringkali ini bertauhid yang salah dalam memahami hal itu. Itu Bapak Ibu. Sekarang Ustad kumaha cara mukakeun panto rezeki ayat 3 dina hadis Rasulullah. Ya, ini ada cerita dulu. Dulu ada 3 seorang pedagang yang dia mendatangi sebuah kampung. 3 pedagang ini kemudian bertanya kepada seorang penduduk. Yang pertama dia bertanya, Bapak Ibu dupi di dieu cenah aya bangsat. Nah, anu rek muka usaha naroskeun heula bangsat. Di dia mah cenah bangsat seueur cenah Bapak. Di dia mah bangsat teh cenah cenah seueur. Akhirnya dia bagaimana? Sama jadi dagang. Naon sababna? Sieun kayak abdi lamun muka warung aya bangsat. Akhirnya saya kemudian tidak punya untung. Kenapa? Karena nanti sudah siapkan atau sudah akan dirampok oleh bangsat. Akhirnya dia tidak jadi. Yang kedua kemudian dia bertanya, Bapak Ibu ari di dieu jalmina cenah bariskin baleunghar rata-rata mah jalmi nu teu araya cenah di dieu mah cenah moal jadi saha nu rek meulina bariskin mah. Akhirnya pedagang yang kedua tidak jadi dia. Ini maaf ini cara berbicara membuka pintu rezeki. Kemudian datanglah pedagang yang ketiga. Ibu bapak ari dupi di dieu naon kaperyogianana? Tuh beda nanya. Nu ieu mah nanya bangsat, nu ieu mah nanya jelema, nu miskin jeung nu beunghar. Nu ieu mah naon kabutuhanana? Bapak di sini orang banyak kebutuhannya ini. Akhirnya apa? Dia kemudian datang sesuai kebutuhannya. Akhirnya bangsat eueuh, nu miskin makmur. Kenapa? Mindset di situ. Pan jami lamun ditaroskeun kebutuhanana pan bakal dijawab. Di dieu naon kaperyogianana? Di dieu mah ustad kana gemuk cenah sok muka gemuk payu. Kan bakal muka. Ya akhirnya apa? Muka toko gemuk da urang dieu mah contona seueurna kana naon? Kana ngebon. Cobi lamun ayeuna bapak rek tani di dieu naroskeun barek usaha di dieu naroskeun heula di dieu loba bangsat. Ya bangsatna moal jadi. Akhirnya si pencuri tadi dia dikasih zakat dari dirinya dan dia menjaga untuk tidak mencuri, betul kan? Dan orang yang miskin dibantu oleh zakat dan sedekah dirinya. Naon sababna? Da usahana payu. Tiap anu butuh eta da beuli ka manehna. Itulah yang pertama cara membuka pintu rezeki. Jadi cara membuka pintu rezeki yang pertama adalah law of husnudon. Tidak boleh suudon dulu. Husnudon heula. Ya,
Kalau dalam bahasa yang lain disebutnya the law of attraction. Bagaimana orang itu akan menarik dalam kehidupan kita. Begitupun kita pun menarik dalam kehidupan kita. Tarik heula Pak ku urang Pak, tarik heula ku urang rezekina. Ulah waka cenah bujeng-bujeng tuh. Ustad sok sering nyontokin, ibu hoyong umroh. Hoyong umroh Pak. Sok tinggal itu aya di dina sepanduk. Tapi ulah ngawaler kieu atuh. Cenah Ustad bujeng-bujeng umroh, cenah abdi mah tuang ge koreng-koreh cok, ta eta apa? The law of sudon. Anda sudah menarik ke dalam hidup kita kepada diri kita apa? Sudon dulu. Bujeng-bujeng umroh, tuang ge koreh-koreh cok, matak eta jalmi umroh moal ini tuangna amben we koreh-koreh cok. Siapa yang salah? Kita sendiri yang membangun itu. Sok sakit ibu tinggal. Ibu, bapak hoyong umroh. Dibuka ku Allah, mudah-mudahan jual dibuka muka tabungan langsung udah ngumpulkan, dibuka peluang-peluang pintu-pintunya. Kenapa? Karena kita sudah the law of husnudon kan dulu sadar. Dan insya Allah itu dibuka ku Allah nya lain dia mah haben we meuni kitu nyariosna cenah bujeng-bujeng tah seperti nu dagang tadi jangan neangan bangsat. Nah, naroskeun jelema miskin ulah gitu. Nanti kalau Anda mencari kebutuhan hidup, maka nanti orang itu satu orang pencuri akan berhenti, orang miskin akan bisa dibantu karena Anda maju usahana karena memenuhi kebutuhan. Di sini kuncinya. Paham Bapak Ibu? Nomor kahiji eta sok cobi ngobrol sareng Pak Haji anu gaduh ieu, ngobrol. Da anjeun lagi gaduh ieu heula, mindset heula. Nah ngadamal kape di dia husnudon we ka Allah urang dia ge buat teh loban baru tuheun buktosna urang geuningan daratang ka deui nya kitu hungkul nang beda hungkul ayeuna mah urang mah teu jajan. Tapi yang penting kita kan jadi promosi ya, nanti datang kepada teman yuk urang di ditu urang di kape itu kan kayak ciliwartosan. Kenapa? Karena begitu cara manusia membuka pintu rezeki. Nya husnudon heula. Pak bade ka mana? Ieu cenah dagang ieu. Entong cenah loba nu dagang nu kitu. Geus atuh eureun sare we. Atuhkeun bae buka heula we atuh. Kenapa? Karena kita tidak tahu. Kenapa? Karena kita tidak tahu, Pak. Kalau Bapak Ibu kemudian apa? Kemudian lihat orang yang berdagang yang sama, jualan yang sama, geuningan rezekina masing-masing we. Masing-masing. Ibu bapak pernah depan kerja saya pernah ngobrol dengan seseorang yang dia jualan apa? Nasi goreng. Kersorangan dagang nasi goreng teu payu. Kalau rasan dagangna teh hanapeun tangkal kai. Jadi unggal nu rek meuli teh sieun juri nu dagangna. Akhirnya dia bawa temannya husnudon, kieu ya urang babaturanana. Akhirnya dia bawa temannya dari Jawa. Yuk cenah urang icalan nasi goreng yuk. Nah, meuli sarua cenah keun bae ngarah aya batur. Akhirnya dicalukan rencanganana, dia kemudian bikin roda dua jadi duaan nama mulai jelema tos kabuka pikiranna berarti nu dagang kamari lain juri. Bukti namanya ya juri ke babaturanana sarua. Akhirnya apa? Nu meser teh ngawitan 5 kaditu 5 kadi 5. Nu ieu teh urang ajakan deui yuk, diajakan di ayeuna tos aya 12 nu dagang nasi goreng pajeng sadayana Pak. Satu malam rata-rata 50 sampai 100 piring dia laku. Kenapa? The law of husnudon. Ya. Ku husnudon mah dibukakeun ku Allah. Beres. Ka dieu. Nya. Nah, kenapa? Innallaha ma'ad-dhanni abdi bi. Karena Allah tergantung sangkaan hamba. Buka dulu oleh kita linknya. Buka dulu oleh kita linknya. Tanya Bu, buka link ieu tah. Tak buka heula ieu. Buka heula ieu. Tuh. Nya namun dia lamun ditutupan wae jeung moal diasupkeun deui cai adi ditutupan wae mah tuh. Kita harus membuka kritikal faktor kita apa? Husnudon. Orang suudon itu di kritikal faktornya ditutup, tidak akan dibuka oleh Allah. Ulah ditutupan wae. Sok insyaallah mudah-mudahannya sacabang urang umroh sadayana. Sigana ustadna ge kabawa kabehanan. Sakitu, entong nyebutkeun moal mungkin wae. Bisiku Allah ditutupan lawangna nya sok kartos aya ibu-ibu sumping ka simkuring istri 35 tahun Pak Ustad ari abdi aya pijodoheun moal nah aku mah neng mun abdi tos 35 keun bae nu 53 ge aya giringan para rayu we itu giringan sih nah mun abdi sing da ieu asa koloting kolot mana jeung nu 53
Itu geningan ibu itu kantunkeun ku carogena kerek masa idah beres jauh torojo nu sumping ibu abdi cenah bade ngagentosan bapak jauh kitu padahal 53 usiana cing 53 naon araheunana Pak tapi lalawora kade Pak buat teuing kenapa karena nanti ada laki-laki yang dia itu apa bukan butuh itu saja tapi apa mungkin ada teman untuk menemani dia ke surga. Ibu tos dikandunkeun ku cara ge muhun tos sabar alami atos alhamdulillah masaidah kumaha lamun abdi ngagentos bapak sadi dinten oh mangga Pak Haji tuh kaleresan Pak Haji nanti 78 kan bae da mobil tilu loba tanah geranya loba kebon kan bae 78 ge pan tereh naon lain nanti jauh tereh maut ku gagabah buat ibu nu panggeulana maut ya begitu Pak paham ibu ya entong neng entong gitu kemarin ada yang datang ke rumah Bu hari Jumat kalau tidak salah Ustad abdi cenah pajeng mah cenah pajeng neng nah sok didoakeun ku Ustad lamun eueuh wae nu ngawinkeun we lah ku mangke maksudnya ku mangke teh lain ku Ustad ari ieu sok surudon wae tinggal ini asar udon mikir teh angel mun seul ku mangke bisi eueuh wae nu datang keun mah ku mah Ustad ku Ustad pang neangankeun kayak gitu maksudnya lho ibu ari ibu nya tah eta suudon teh jadi weh oh gitu Pak Ustad insyaallah geura cobi muhun gitu tah Pak Haji ge sami seueur nu kasungkuri Pak Ustad nabi teh teu wantun manawi ari dicana ku Ustad mah cenah kersaeun awewe teh hayu canat Pak aki-aki beuseung Pak Haji hayang kasaha kitu cenah urang gitu Pak Ustad oh hayu atuh seueur kaleresan aya nu namanya dikantunkeun ku carogena 45 tahun orang sumping kan itu teh atoheun ieu mah teh alhamdulillah Ustad lucu datang padahal keur aki-aki kan gimana Bu Haji sing teh punten ieu teh kaleres gaduh murang kali nu dikandungkeun ku carogena muhun Ustad alhamdulillah mudah-mudahan we anu langkung soleh kamu sih neng insyaallah kumaha maksudna Ustad mun abdi sih aya ya aki-aki mun ibu kumaha insyaallah Ustad ala asal mawana Ustad we abdi percanto tuh leres naon namanya dan Nabi ge sok nikahkeun anu jami teu percaya diri ya Rasul abdi teu percaya diri cenah kamu nikah kadinya cek Nabi hayu dituturkeun ku kaula nagog Nabi na jol percaya we naon anu dituntun ku Nabi pasti jelema sae sakit taos teh istrina neng ieu Pak Haji sing dibogokeun nah ulang awalnya luak dia bagi nu mana Pak Ustad eta sih Pak Haji teh keur dikir we gitu terus sing teh ditarima beuring kalau sing teh cing percaya diri sok cing husnudon Pak Haji kami husnudon ka Allah sing insyaallah jauh geletuk teh nyarios gitu Pak Ustad lamun biasa mah cenah ulah Pak Haji geula ustad we gitu ya. Dan ini persis ketika Rasul mendatangi seorang perempuan yang dia cantik di Madinah, lalu kemudian orang tuanya sugante kanggo Rasul cenah lain tuh kanggo ieu budak ieu cenah ieu murang kali nu gular-guler di masjid tapi ternyata Rasul mengajarkan husnudon dulu alhamdulillah ayeuna janten nu dijajab ku sim kuring janten ayeuna sok neng da wayahna we da kudu make dalil kawin ulah sagala wayang hungkul akhirnya apa mangga tuh Ustaz atuh mudah-mudahan ya abdi sareng Pak Haji teu lami kieu. Nah itu Bapak husnudon saya kira ya itu husnudon dulu ya buka dulu Pak buka dulu peluang buka dulu makanya cari kebutuhan manusia bukankah Rasul pun mengajarkan kepada kita apa Rabbi firli warhamni warbuj atau wajburni apa wajburni itu perbaiki dulu pantaskan dulu kita sepantes teh urang teh narima nu eta. Jadi lamun ibu bapak lamun bapak ibu nyuhunkeun ka Allah Pak hoyong dibukakeun bisi teu pantes Allah mere rezekina ka urang makanya pantaskan dulu kita ya cing pantes heula atuh saya membaca begini ibu bapak tingali puntennya anu gelo wae ku Allah dirigian sakitu bari katingali tara menta malahan dibuligir manya urang dibaju teh diceridian ku Allah. Hari malam saya ngaji pulang dari Tasikmalaya ningali nu gelo gular-goler di trotoar sukuna teh ka tengah jalan kieu Pak da teu sieun kagelek
Cik urang teh padahnya kesyukuran teh kan itu da teu aya. Karena apa? Saya melihat bari ngageureunya mah tuang teh oh nya geuningannya. Nu kitu wae direjekian ku Allah. Apalagi kita yang mindsetnya pola pikirnya luar biasa. Husnudon dulu kepada Allah. The law of husnudon. Itu yang pertama. Aya beas sakintal bade dicanak mah. Dibagi beas ayeuna sakintal ewang sauna bade dicanak. Tuh gini sok badai heula kumaha engke biasna mah di mana Bu beas sakintal abot atau abot nepi hampang abot naon sababna di dieu nah dikunyah cobi lamun dibagi beas sakintal ewang bade dicanak apaan berat jol hampang we pa di dieu dibere mah jual harampang we nya jual mulai ka barukah ibu pan teh jeung saroge ka dieu ge insyaallah gak kana gojek tuh kenapa kan itu caranya pola pikir ini bu mindset ini Pak husnudon ini membuka yang tadinya teu kabuka langsung dengan Allah tidak buka alhamdulillah bade ngadamal KPG teh eta awalna tina husnudon heula jual kabuka we carana jual enakeun we saya juga sama Ustaz bade ngadamal naon pasantren aduh Ustaz saha nu nyumbangna husnudon we ka Allah naon margina da merenya Allah mah nya teu nya kitu akhirnya apa alhamdulillah beres juga dengan izin Allah begitu kan urang alhamdulillah tinggal bade ngadamal naon wae cing percaya we husnudon sok sakieu mah teu abot tinggal sakieu mah tinggal nu berat mah naon tadi dieu nu berat sok hiji eta nya punten nu ayat acan gaduh jodoh sok cing husnudon ka Allah mudah-mudahan mulih ti dieu sarumping pi jodoh da dikersakeun Bu can kawin mun hese geus kawin sok lurul sok kitu murudu sarumping da kitu eta teh tapi ibu bapak harus percaya. Kemudian yang kedua apa Ustaz? Yang kedua jangan mengancam Allah dalam berdoa. Wa yabsutu rizqa liman yasha. Jangan ancam Allah dalam berdoa. Urang mah lamun minungkeun naon teh sok ngancam ka Allah teh. Ya Allah, nah abdi teh meuni kieu-kieu teuing. Lamun habisna teu beunghar wae rek eureun salat teh. Nah jadi ngancam gitu. Ya. Apa hubungannya ibu bapak kemudian berhenti untuk sholat karena apa? Karena kita tidak diberikan oleh Allah. Jangan begitu. Untung ancam ke Allah. Kenapa? Jangankan buat bapak ibu ke Allah, kemudian kita ke orang tua saja ngancam, itu udah nggak boleh. Bakal ditutupan rezeki doana di mana? Di orang tua. Kainu abas mama saya lamun abdi teu meunang warisan jol kitu, maut nage encan. Orang tua belum meninggal dunia sudah mengancam begitu, akhirnya apa? Kalau tak jol kieu didoakeun sia moal beunghar maneh. Naon? Tinggal ka mamah teh ka emak teh beut ngancam wae. Allah pun sama. Bukan Allah tidak memberikan kasih sayang kepada kita, cuma kita sering mengancam Allah dalam berdoa. Pak aya jami tinggal Pak teu damang tos lami. Akhirna kumaha? Teu percaya Allah teh cenah naon. Geuningan abdi cenah teu cager-cager. Nah jadi kitu. Bukankah Allah menerangkan dalam hadis qudsi, Allah dua cara menyembuhkan orang yang sakit. Yang pertama dikembalikan sehat, yang kedua apa? Allah wafatkan orang itu sehat, itu sama. Jadi lamun aya jami gaduh panyawat terus dimaotkeun ku Allah eta teh didamangkeun ku Allah, Bu. Kenapa? Karena orang yang meninggal sudah tidak memikirkan penyakitnya lagi. Sok aya nu maot pikiran penyakit. Moal. Mata ibu bapak lamun aya jalmi teu damang gaduh panyawat kemudian meninggal, itu cara Allah menyembuhkan dirinya. Tenang aja dalam hidup, ulah uncang-ancam ka Allah teh kade. Awas ya lamun teu ranking 2 moal dibere jajan, budak diajarna encan geura geus moal dibere jajan. Akhirna kumaha? Akhirna rezeki ibu ditutup ku Allah. Si budakna ge jadi belet. Bongana ngancam ka Allah model kitu. Teu kenging pauncang-ancam ka Allah. Ka budak we teu kenging. Ade ya, kalau sekarang ranking kamu jadi turun ya, mama tidak akan kasih jajan. Budak teh ngawuleng kieu. Ya kumaha? Akhirnya apa? Dia mulai capek pikirannya, terjadilah brain trophy. Bagaimana dia kelelahan berpikir karena mengejar ranking yang sudah disampaikan oleh ibunya, kalau tidak dikasih jajan. So, teu kenging kalau ancam-ancam. Komo kacaroge teu kenging. Awas ya Bapak, lamun balik teu bawa martabak. Ini ge encan geura coba. Cenah angkat heula we kumaha engke atuh martabak mah jeung roti bakar nyusul eta mah. Tapi kadang kita suka begitu, kadang kita mengancam kepada Allah.
Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, kalau kita ingin umur panjang, jangan jauh yang memberikan umur. Kalau kita ingin kaya dan diberkahi rezeki, jangan jauh dengan yang maha memberi rezeki. Tekenging jarau tinu anu nangtukeunana. Urang teh ongkoh yang umur panjang tapi jauh tinu masihan umurna. Manusia yang sering mengancam dalam berdoa itu tidak akan bagus. Lihat Bapak Ibu doa di antara dua sujud. Coba siapa yang hafal doa di antara dua sujud? Entong anu ponok, nu ponok mah eta mah TKG apaleun. Nu ponok mah nu kieu, Rabbik birli. Aya nu radu panjang geus sok cobian. Nu apal di dieu insyaallah. Pasihan door press. Usaha. Ku pecang kuah. Ya. Siapa yang hafal? Semuanya? Tidak hafal? Alhamdulillah. Hafal Ibu? Tidak perlu ditalar di sini. Tapi cobinya. Tapi Pak doa anak tidak mengancam Allah, ini hebat doanya. Rabbik birli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Tidak mengancam Allah. Hebat itu doa. Babri jigi mah eta. Mata duduk di antara dua sujud eta doana. Naon margina? Ku Allah teh dijembarkeun we rezekina teh. Saeutik mahi loba nyesa bisa mere batul eta rezeki. Makanya kiai dulu mengatakan begini, nikmati yang sedang ada di dalam dirimu, entong ngarep-ngarep nu eueuh bisi jangan. Kemarin Pak tahu saya beritanya, orang yang naik pesawat jet pribadi, semua orang kaya di sana itu meninggal dunia, padahal itu pesawat terbaik, jet pribadi yang terbaik. Pilotnya saja itu sudah ribuan, ratusan ribu dia itu mengendalikan ataupun membawa itu pesawat, tetapi ternyata cek Allah ngajiklak yang ada di pesawat itu rata-rata orang-orang kaya itu. Dia membawa kurang lebih 10 orang bisnis yang terbesar di dunia, tetapi ternyata cek Allah ngagicol rezekina nepikeun kadinya. Nah gitu. Sok Ibu sakali deui nya, Bapak udang sakali diajar. Entong aya pikiran lamun si kendaraan ieu teh anu anyar jeung alus urang teh bakal nepi ka ditu. Nah urang sok deg-degan lamun kendaraan butut. Eta we lamun megang angkot tadi pilihan angkot teh. Asina ieu mah tingali bana ge. Buating nu eta nu leuwih tepi naon margina moal cilaka da bana ge kikituan. Tapi begitu iya mah cenah alus pek teh ngajalankeun serepet. Bisa gitu. Ibu bapak kenapa harus berpikir ke sana? Da teu ngajamin Pak kendaraan anu alus teh bakal tapi buktina eta jet pribadi ngajungkal. Sampai saya ada jamaah ketika akan ke Singapura, dia begini, Pak Ustaz jangan pakai pesawat ini. Naon hariwang bisi ragrag. Nu mana atuh urang nu itu we. Benten nage 3 kali lipat mayarna. Wios Ustaz nu itu we cenah bae mayar mahal ge. Nangka urang nage tenang. Berarti Anda sudah meniadakan Tuhan dalam memperjalankan hidup kita. Urang mah nu mana? Nu penting mah tepi sagitu. Kartos. Bu, dugikeun ka anu kieu. Mama sieun cenah, mah urang ka laut ju sieun tsunami. Atau mah urang ka kebun binatang cenah sieun aya ieu cenah non, sieun aya cacar monyet. Mah atuh urang ka mall sieun cenah sieun rugrug. Sieun we nepikeun ka atuh mah hayu atuh cenah urang piknik ka mana we cenah yuk ka mall sieun cenah sieun mah teh cicing we di imah maot. Ya. Ari ibu angkat teh heula da kumaha engke da teu hafal atuh. Kenapa? Karena itu. Tetapi yang paling pokok jangan mengancam Allah dalam berdoa. Bagaimana Ustaz biasanya orang mengancam Allah dalam berdoa? Satu, punten ibu, lamun doa urang ngarasa teu diijabah ku Allah, deketan jami-jami doana diijabah. Siapa diantaranya? Satu, perbanyak lagi sujud, doa kan diijabah. Ongkoh urang hayong ku Allah dijembarkeun ari sujud darah. Yang kedua orang tua itu adalah doanya sebagai pembuka untuk diijabah doa kita. Ya Allah, aku tidak ataupun aku banyak yang belum diijabah, tetapi begitu nyuhunkeun ka ibu Ramana jo diijabah. Kenapa? Rek kumaha ibu? Di urang ditutup heula kakolotna ge teu akur. Kakolot teu akur rek kumaha?
Dan yang ketiga adalah apa? Pasangan Anda doanya diijabah. Kenapa? Suami yang ikhlas mendoakan istrinya akan diijabah, dan istri yang ikhlas mendoakan suami itu akan diijabah. Jeung ieu heula akur, engke ge ku Allah bakal diijabah. Tah jadi we teu ngancam ka Allah dina ngadoa. Itulah Bapak Ibu, nomor kedua. Ya, jangan mengancam dalam berdoa. Ya Allah, sana kieu-kieu teuing hirup teh. Ningali batur mah buburialan hari salaki abdi burial buncelik atukeun bae. Atukeun bae batur nu ngaburialna urang nu buncelikna. Nah. Ieu mah meuni angkernya gitu. Nah, ibu begitu. Sakapun bu punten urang sok merhatikeun imah batur. Nah, cenah imah batur mah geus diganti deui cenah, geus diganti deui cenah tembokna. Urang mah dicek ge benih hese. Atukeun bae. Ini yang sering kali Bu, sering mengancam kepada Allah. Ada 3 cara agar berdoa tidak mengancam. Pertama, berdoa dengan hati. Maksudnya kumaha jeung butuh diri. Ya. Punten murang kalimah Pak, lamun ngadoa make hate. Nya ge budak mah diajar tapi make hate. Mun murang kali tempat kieu, cenah mama mah pedit, eta teh sok jeung hate teh. Karasa ku budak peditna teh. Udah pernah ngebohong budak. Ya. Nu kedua, pancarkan energi positif dari belapan yang kita sampaikan kepada Allah. Pancarkan energi positifnya. Coba kirinya udah diajar. Ibu nyungkeun mobil, nyungkeun maju. Mending maju hirup, mending maju mobil. Oh dia makin harus lah. Mending maju mobil, mending maju hirup. Sok sakit tuh. Ya Allah, hirup abdi cing maju, beres. Teu make mobil ge maju. Ya Allah, abdi cenah hoyong mobil maju. Maju we mobilna, tapi hirupna teu maju. Buat apa? Itu yang saya ajarkan di pesantren dulu. Cuk, ngadoa ka Allah mah. Tong hayang mobil, tapi nu penting mah maju we hirup. Engke ge bakal kabeli mobil itu Pak. Tong nyungkeun imah. Engke ge bakal kabeli imah. Ya Allah, abdi hoyong ibadah diiuhan. Sok engke ge diiuhan ku Allah. Kartos. Tong nyungkeun salaki. Nyungkeun we anu bakal ka urang ngadampingi ka surga. Engke ge disiapkeun salakina. Kartos bapak tong nyungkeun bojo entong kene nu aya we bojo tapi bapak berdoa kepada Allah siapa yang akan ataupun menjemput kita ke surga. Itu yang saya rasakan. Orang sehat belum tentu dia tidak punya penyakit, tapi orang yang punya penyakit bisa berpikiran dia bisa sehat. Kemudian ibu yang ketiga, untuk tidak mengancam Allah, maka kita tawakal kepada Allah. Terakhir, nomor 3. Bagaimana agar rezeki kita dibuka oleh Allah? Nukatilu, lakukan dari sesuatu yang kanan dulu. Sesuatu yang kanan dulu. Di dalam Al-Quran, yang kanan itu namanya yamin. Yamin itu artinya luas. Di dalam Al-Quran yang kiri itu namanya shima. Shima itu artinya apa? Dia terputus. Dalam bahasa Inggris right namanya. Orang itu kalau kanan artinya apa? Dia itu apa? Dia itu peluangnya luar biasa. Kemudian dalam bahasa Inggris orang yang kiri itu enggak, itu bahasanya bukan seperti itu. Artinya ibu tinggal praktek naon we nu katuhu heula. Naon nu katuhu teh? Lakukan dulu yang positif. Ngaleueuting. Laras. Jadi rezeki. Ibu coba begini. Punten, nu biasa ngaji mah moal raos mah. Sabab naon? Nyage eueuh nu ningali tapi Anwar deg-degan. Kenapa? Kiri selalu menghambat pola atau selalu menghambat peluang rezeki. Belum tentu yang kita minum jadi sehat. Coba ibu, lamun megat mobil, bahasana naon? Kiri berhenti itu Pak. Berhenti. Kiri eureun. Laras. Jelema anu loba kiri bakal areureun.
orang yang banyak melakukan hal-hal yang kiri itu bakal rezeki. Jelema beungar tong loba di nu kiri, kudu loba di nu kanan. Naon? Kenapa? Karena dia harus banyak. Orang sedekah pakai tangan apa? Bukakan. Rasul mengatakan jangan sampai Anda bersedekah tangan kiri tahu apa yang diberikan oleh tangan kanan. Nah, sahabat, nu kanan memukakan pantori gigi. Ya, mata supir di Arab di mana? Di kanan. Sudah diajarkan itu teorinya, al-yamin namanya. Apa al-yamin itu? Ditanggung, diluaskan oleh Allah. Supir di urang belah mana? Sakit tuh. Ya, dibalik. Madak di Arab mah barakah tinggali supir nawe salah diuk. Ya. Begitu. Coba lamun ibu bapak jadi imam, makmum belah mana? Makmum belah mana? Kanan. Naon sabab lamun belah kiri datengeun coba. Ya. Ibu bapak begitu. Makanya Allah kasih. Bagaimana Ustaz? Berpikirlah yang ini. Yang yamin. Lakukan dulu yang positif. Nanti kita akan dibukakan rezekinya oleh Allah. Ibu, bapak, nyuhunkeun ka Allah beunghar, ngarah bisa sedekah, eta yamin namina. Ibu, bapak nyuhunkeun beunghar ka Allah, tapi lain naon keur naon? Ah isna sugande babari maksiat moal, eta mah yamin gitu. Atau eta mah naon shimal nu kitu mah. Lakukan yang kanan. Betul Ibu ya? Enaknya nu katuhu mah nya. Sok nu katuhu. Ku ibu cobian. Ketika kita sholat, ini simpannya begini. Ini Pak, ini sholat begini. Teu aya nu sholat kieu. Moal ngeunah nu sholat kieu. So, tapi yang kanan selalu ada di atas kita. Kenapa? Dibuka nanti Allahu Akbar. Yabsutu rizqo. Karena yang disebut yabsutu itu begini. Dibukakeun. Bagus? Nya. Ngorok enak. Tapi nu ieu keur naon? Punten, ngobel. Nya. Nu ieu mah kanggo ngobel. Naon margina? Lihat, tangan kiri dipakai dari sesuatu yang biasanya tidak baik, tapi tangan kanan dipakai yang dengan yang baik. Artinya Bapak Ibu, ngarah rezeki dibuka ku Allah. Seringlah berada di orang-orang yang kanan. Ashabul yamin, yang dia akan dibukakan oleh Allah pintu-pintu rezekinya. Tah itu sakitu tisim kuring tong panjang-panjang teuing. Mudah-mudahannya pece cangkuang, kemudian ini teras sentani, mudah-mudahan Pak Haji Bu Hajina langkung diberkahan ku Allah. Tempatna langkung majeng engke janten rezeki kanggo sadayana. Insyaallah nanti kita bertemu kembali dalam kesempatan yang akan datang. Intinya pulang dari sini Bapak Ibu, biasakan berdoa di antara dua sujud. Allahumma gfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Insyaallah nanti pintu-pintu ini akan dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Wilujeng mudah-mudahan cing sehat sadayana, panjang iswa husnul khawatimah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Termohon ka Al-Ustaz anu parantos memberikan tausiahna pipina cekap terkedah dibahas deui kanggo bewara atanapi pungungan jihad anu kanggo kaping 3 September 2020 nyata tempatna di Cireungit PC Persis Cangkuang. Anu baris masihan tausiahna Al-Ustaz Dr. Anas Rahmat Najib. Insyaallah baris dibikin ku moderator taskil TPC Persis. Cak rupina sakitu bae acara jihad. Kurang tutup bae ku doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Billahi bisabil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.